Minangka wangun pangrojong tatanen kopi sangkan jadi selesai jalat keur ngaraharjakeun masyarakat Jawa Barat, pamarentah Provinsi Jawa Barat satekah pola ngamangpaatkeun teknologi atawa ICT keur tatanen kopi. Eta lampah teh dilakonan sangkan generasi ngora kairut keur tatanen kopi. Asisten Daerah Bagian Administrasi Jawa Barat Dudi Sudrajat nembrakeun pihakna keur memejehna satekah pola ngalakonan konsolidasi kopi sangkan jadi salah saeji alat pikeun ngaraharjakeun masyarakat Jawa Barat. Salah saeji tarekahna nyaeta mangrupa inovasi ngamangpaatkeun ICT pikeun ngarojong patani kopi make padi kaanyar. Dudi ngembohan kiwari Jawa Barat nincak era 4.0. Kukituna ICT kudu dimangpaatkeun salah sahijina sangkan sakumna nonoman tuturus bangsa kairut pikeun tatanen kopi. Yang tadi disebutkan zaman sekarang nggak mungkin ada istilah yang sekarang 4.0. 4.0 itu memanfaatkan ICT sebagai alat untuk bertani. Sekarang nggak mungkin lagi, anak-anak kita udah nggak mungkin lagi mau bertani dengan cara-cara lama. Seperti itu. Saya pernah bantu misalnya di Pangalengan. Pangalengan koperasi susu, saya bantu di pengembangan ICT-nya. Para petani sekarang dikasih aplikasi, kalau mau keluar susu pakai aplikasi, pakai kartu, nanti dicek, supaya lebih transparan, akuntabel dan sebagainya. Liantik itu ngaliwatan konferensi kopi jeung akademisi, bidang usaha kopi tepi ka OPD, Madung Denggen ngenaan riset, luang pasar, luang pikeun waragadna, tepi ka ngadegen Dewan Kopi Hambalan Jawa Barat, pikeun ngabengkeut saban asosiasi kopi di Sakuliah Jawa Barat. Budi Hartati, Bandung TV.